Takut ku pemerintah teh kini kanyaah hati kitu. Belah batur wae, batur mah geuning hati wae di ditu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel kesayangan kita semua, Vlog Desa Abdi. Kali ini saya akan mengunjungi salah satu nenek lansia yang tinggal sendiri sudah berpuluh-puluh tahun, teman-teman ya. Dikarenakan suaminya, menurut beliau itu sudah 50 tahun meninggalnya. Dulu pernah saya kesini sekitar 7 bulan yang lalu ya, teman-teman ya. Awal-awal aku konten jadi YouTuber ya, teman-teman. Kebetulan umurnya beliau itu sekitar 90 atau lebih ya, dikarenakan menurut beliau itu katanya sudah ratusan umurnya, teman-teman ya. Oke teman-teman, seperti apa suasana di rumah si nenek lansia yang tinggal sendiri? Yuk kita gaskan, kita aprak-aprakan di pelosok pedesaan Sukabumi, Jawa Barat, teman-teman ya. Kebetulan anaknya itu sangat jauh dari sini, teman-teman ya. Hidupnya si emak tuh sendirian ya. Kadang kalau pingin uang tuh kerja kan ya, maksakeun lamun cek orang Sunda mah, teman-teman ya. Oke, simak terus videonya sampai akhir ya. Nah, di sekelilingnya itu perkebunan karet milik warga, tapi tidak terurus ya. Banyak pohon bambu juga. Kita menuju ke sebelah sana, teman-teman ya, agak jauhan juga dari sini. Ini sekitar 5.30 ya. Kebetulan dari pagi tuh hujan, makanya aku nggak bisa aprak-aprakan. Dan mohon maaf juga kemarin tuh saya nggak bisa upload ya, dikarenakan ngaprak dan dapat musibah juga. Saya tuh terjatuh ya dari motor, soalnya kan jalannya licin. Kemarin sore sudah dibawa ke tukang urut ya, dikarenakan paha aku tuh deket pinggul itu agak rentan ya, terlalu jauh juga jatuhnya dari jalan yang licin tuh ke bawahnya agak lumayan, makanya kaki saya itu terkilir. Dan besok juga saya akan ke tukang urut lagi. Ini juga teman-teman ya, mohon maaf ya, maksakeun ya, ini masih sakit ya. Mohon maaf 2 hari ini saya nggak bisa upload juga ya, dikarenakan jatuh ya dari motor, jalan licin, waktu mau aprak-aprakan ke daerah orang atau ke pelosok pedesaan Jawa Barat, teman-teman ya. Nah, rumahnya sudah terlihat ya. Seperti ini ya kondisi rumah si emak tuh. Ini tuh jalan aspal yang sudah bertahun-tahun ya, kayaknya ini udah pada rusak juga. Di depan rumahnya juga banyak rumput-rumput yang sudah tinggi-tinggi ya, Masya Allah. Kok dulu itu belum ada rumput seperti ini, tapi sekarang sudah pada tinggi-tinggi ya. Mudah-mudahan ada ya yang kita tuju si neneknya. Nah, teman-teman, nenek lansia itu tinggal sendiri dan halaman rumahnya tuh sangat banyak belalang sekali ya, teman-teman ya. Karena si emak teh tinggal sendiri, teman-temannya, aduh, kasihan pisan tuh, rumahnya sampai bolong-bolong begini, udah pada lapuk juga ya. Assalamualaikum, Mak, nuju naon atuh, Mak teh? Damang. Ujang-ujang damang geus ripu ujang. Kunaon atuh, Mak teh, engke ripuh naon, Mak teh? Eh, bangsa kieu geuning teh keur ngejojob. Eh, ngeuwik-wik nya kieu keneh nya, antap. Nyawa ayeuna. Cager mah ayeuna teh nya, Mak teh. Ah, bujang-bujang cager ibu kieu. Heeh. Ya sareng saha di dieu atuh, Mak teh? Atuh nyalira we. Ya, ai murangkalih di marana tuh? Tebih teu? Bih. Masya Allah. Oh, mama teh sakeneh dadamel nya? Ah, kapaksa geus puguh ah. Heueuh nya. Ai kudu dahar meureun mah tah kudu nyaho. Nya. Masya Allah. Nah, teman-teman barangkali mau berbagi sedikit rezeki buat Mak siapa, lupa namanya, Mak? Namanya siapa, Mak? Apaan, Mak Rokiah aneh. Oh, Mak Rokiah, bisa langsung inbox ke nomor WA saya aja ya, teman-teman ya. Dan bertahun-tahun tinggal sendiri di sini. Tos sabaraha lami di dieu teh, Mak? Lama anak umurna. Da umurna. Emang umur Mak sabaraha tahun, Nak? Ah, teu kahitung, beratusan bating mah. Teu bangsa kieu geun ge nya naon awak oge. Ujar maneh. Ai maneh. Maksudnya ai suamina kemana, Mak? Ongko mati. Oh, emang terus tinggalkeun sabaraha tahun ku almarhum? Dah. Terus puluhan meureun aya 50 mah, 50 tahun mah. Ah, sebelah. Masya Allah, teman-teman. Nah, naon ari mati jeung ieu bangsa kieu maneh. Nya nya nya. Tinggalnya sendirian, Masya Allah. Eta teh, eta teh ngobrol kita tak tapi da ke mana cenah kita teh. Teu baru teh seueur. Jadi curhat, teman-teman. Tak usah di ditu tuh, usah di si Ujang. Mak mari kontaknya cenah ku Jang Awang. Ha, warak mah teh cenah. Mat daerah era mah cenah anu anu wawuh mah teh. Atuh kurang waras lah bener cek aing teh dipoto aing teh meureun. Pada jeung serikeun nya cek aing. Nya cek aing moal, aing moal dipoto di aing mah cek aing teh. Oh, aing ge eueuh panggih ka anak-anakan teh cek mah teh. Aing sebenarnya teu boga uyah-uyah acan bobohongan. Aing teh mah teh pikiran teh. Nah, aing arek ka si Ida teh. Euy, bobohongan teh boga uyah-uyah acan teh. Bener. Masya Allah, tinggal sendiri ya. Anak-anaknya jauh sekali, teman-teman ya. Gusti Allah teh pemerintah teh atuh sing diijabah atuh kitu atuh. Manehna. Dan tuh rumahnya, teman-teman ya. Seperti ini kondisi rumahnya. Masya Allah. Sangat miris sekali ya. Moal nini nini kieu atau anu anu jopo-jopo kieu di kumaha teh diberjuangkeun nya kitu nya teh. Entah kitu. Dan barang gitu teh mah henteu. Nya kumananya naon atuh aya mah teh bang teh kieu geus jopo leuwih-leuwih sih. Mak, keseharian Mak buat makan itu dari mana, Mak? Masih kerja, Mak, itu masih kuat kerja? Ya, ku kerja-kerja ge kepaksa aku gitu batur. Di rumah nih. Itu jadi kaceletre. Hah? Beuntagat kaceletre kieu ah. Paling ku ah minta tuh geus kudu didongengkeun mah geus dicaerakeun eh. Nya. Masya Allah. Ngajoprak eh. Ih, kataku. Tuh, teman-teman, dalam rumahnya seperti ini ya. Kalau dalam rumahnya itu agak bagusan, tapi luarnya udah pada lapuk ya. Masya Allah. Kesian sekali ya si Emak nih. Hidupnya sendirian, udah ditinggal suaminya tuh sekitar 50 tahun katanya. Di sini tuh, Mak, tiap hari Mak ada atau suka nginep gak ke anaknya gitu? Cara mama cara ke anak ya deket-deketnya dongkrak ke ke gini nempo nempo ada nempo tadi atur boborongan oge. Anak-anaknya itu jauh, teman-teman ya. Hayang teh atuh jang awak sing hasil atuh di berjuang sing di etakeun ku pemerintah teh sing dipikanyaah atuh kitu. Belah batur wae, batur mah geuning hasil wae duit oge. Dan katanya teman-teman, dari pemerintah setempat itu nggak kebagian sama sekali, seperti beras atau uang ya gitu. Masya Allah. Ngobrol baru dina video dina itu na HP. Si gua belum gitu aja. Gua yang panggil aing mah. Kunaon era bur aing teh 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 bara hatrau mak teh. Ah mak teh nya era teh aing ku batur-batur mah teu wawuh teh kitu teh bara. Udah teu wawuh ge hegro heng aing teh barudak teh aing teh kitu. Eh gimana aing butut teh aing aku mah teh bejang awak. Uh kade panggih-panggih seugeuh. Barudak hayang mere duit ka aing teh aing teh atuh teh mere duit teh. Teh kumaha teh kitu. Masya Allah ini Ampun. Udah Udah geuningan. Tua umurnya. Mak, ingat gak umur Mak sekarang berapa sih, Mak? Kumaha jang? Umur Mak teh sabaraha tahun? Lah, di sabaraha da umah mah. Terus tuh aya sasamana atuh pun adi-adi ge geus tuh aya tinggal umah hiji ge nengakeun. Masya Allah sendirian. Lanceuk eueuh, adi Bahrudin geus eueuh. Indung eueuh, bapak eueuh. Tinggal anak dua siki, ge anak ge teu bogaeun deui. Nah, nyata atuh. Anak-anaknya itu jauh sekali teman-teman ya si Mak Moga-moga tuh. Atuh sing diberjuangkeun ku Amin, amin, amin. Ya Allah, aing mah. Pira ku jang awang teh cek teh meureun ngancane meureun can menghiriji meureun cek mah teh. Ya eueuh mah teh inget-inget teh kabar inget sok inget teh geus barudak. Cenah teh mah teh nah. Tahunan teh mah. Wah, cek aing teh dah geuning meureun aing bogaeun mah meureun aing geus pasir mah meureun eta kitu ge diberjuangkeun teh meureun sing ka pamarentah meureun cek mah teh. Heuh da heueuh meureun nya jang. Jadi naon teh? Ari emak di dieu emak gaduh tepi lampu mah nya. Apa lampu oge ngan mah teh arek tanggung jawab we mah mah da geus laporan mah geus aya 4 kali. Kunaon kitu? Jadi pulsa teh teu lebet gitu. Jadi dilewatkeun gitu. Oh, tapi hurung ya. Hurung nama dengan ieu mah tadi hurung teh tadi boh lama nih. Nya nya. Unggal tadi nyalira mah teh nya. Ih, nya san saha atuh pan bikin ningan jobrag. Masya Allah. Ujang teh karek jual ka ka dari dalahar. Jang Mondi jeung bapak anak akina. Emak teh masih kuatnya ya ada malnya. Nah, maksakeun we da. Oh, kuat-kuat nya aja. Nya. Da kudu berang dahar meur anehnya. Teman-teman, ini tuh si emak tuh udah Kita dipoto. Lupa apa namanya, umurnya aja udah lupa ya, udah sedikit lali juga ya. Katanya itu adik-adiknya udah pada meninggal, cuma si emak doang yang Satu. Masih ada ya. Oh, ini kemana? Mai meser emam itu tebih teu ka warung di dieu. Terus tuh kayak itu ka robung Asep. Asep biasa. Heuh da mau. Sok meser mah biasanya. Ih, jadi mana atuh nya teu bisa makayakeun mah teu boga di mana. Nya nya nya. Jar maneh. Itulah itu meser mah aing gaduh artis mah. Nya kudu dahar meureun. Naon kitu. Ayeuna ge darek dibeulikeun karena oh udah uya-uya. Harapan mana urang kan difotokeun mah ulah di eta keun mah. Ya da. Dan seperti ini teman-teman, kondisi rumahnya tuh Masya Allah sangat lapuk sekali ya tuh atasnya tuh. Kesian sendiri si emak tinggal di sini ya, jauh dari pemukiman warga sekitar ya. Masya Allah, kita samping rumahnya tuh seperti ini ya. Kondisi rumah si emak belakang rumahnya nih. Tuh seperti ini ya rumahnya, Masya Allah udah pada lapuk juga tuh atasnya seperti ini. Sangat memprihatinkan sekali ya, kondisi rumah si emaknya, dan si emaknya juga udah sepuh, udah lupa dengan umur sendiri ya teman-teman ya. Masya Allah seperti ini ya kondisinya. Dan kebetulan si emak tuh langsung berangkat ke warung ya. Barusan tadi dikasih sedikit rezeki ya buat aku. Si emak barusan dikasih sedikit rezeki dari aku ya teman-teman ya. Oke, mungkin videonya cukup sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simak terus videonya sampai akhir.